Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bisa tiris. Tiris, bau. Tetep embung. Goblok sia. Ayo kalau tiris, gimana sia teu ngisang, ngisang, embung tiris. Geus tinggalkeun ku mitohana, teh kebel nyana teh ngojay set. Kabayang, sia keur naon? Keur ngojay silem. Ah, tuh ngisang we embung tiris. Tolong deh coba. Ai silem daek aing ngisang embung, cak kena tiris teh eta kabayang blow-blown. Tah, di urang teh aya tokoh kabayan eta. Di Parahyangan mah lamun urang nyaritakeun kabayan sagilek-sagilekna yang seuri bae kabayan. Lamun di Baghdad mah Abu Nawas wali, di urang mah kabayan nyaho wali nyaho lain. Nu jelas pikaseurieun bae kabayan mah geus. Eta bae non gara gitu mentara gaji bah kula mentara gaji jeung naon nuar tangkal kayu emang naon nyeun tihang jang imah aya kadaek sia kabayan cek mitohana aya kos kitu mah dah tah golokna tah ragajina alhamdulillah cek jeung teh kabayan tuar ku nyana brek diragaji ku nyana pas dirimbas karimbas jang tihang teh geus tereh jadi karimbas tak tak waduh mal beres cenah ieu mah ieu tuh karimbas kieu mah teu bagus ieu mah tihang kieu mah ide nyana datang mending dijieun halu cek nyana teh halu atuh dibagusan ku nyana halu teh geus tereh potong geus tereh jadi potong ya Allah ah mendingan dijieun paranti dahar teh centong centong cek nyana cek dijieun centong geus tereh anggeus deui kapapas keneh bae Masya Allah cek nyana isi naon mendingan pake nyehil we dijieun pake nyehil teh sagede lah sagede cehil kieu kieu bae dina keur nyehil mitohana datang wan bayan mana tihang teh ieu ieu tihang eta kabayan tolol jasa pantah tinggal mitohana goblok tolol sia tangkal kayu sakitu badena jadi sagede kitu heuh bagus sakitu ya jadi kene alhamdulillah eta si kabayan kos kitu di urang ge loba anu dimodalan ku mitoha jutaan alhamdulillah mana keuntungan sia alhamdulillah abah duit sabaraha duit karena mereka kula pan aing mereka sia 30 juta alhamdulillah bah aing 30 juta mah aya nu mana sia 30 juta jadi hutang bah hutang 30 juta abah mereka kula 30 kuari jadi hutang 30 eta lain kabayan sih naon tolol teh minantu kos kitu tah urang nyaritakeun kabayan poe eta tokoh Parahyangan teh boga kabayan sagilek-sagilekna pikaseurieun we kabayan rukun lah kuari rukun rukun puasa aya 3 nomor kahiji niat ti peuting deui niatna lailan likulli yaumin fil fardi unggal poe kudu diniatan peuting nu ngaran peuting ti gurub datang ka pajar deuk jam sabaraha bae tah deuk jam sabaraha bae deuk iraha bae deuk keur kumaha bae pokona peuting niat jadi Zaid keur salat Isya inget bahwa isuk Ramadan niat di jero salat aya niat puasa cenah teu khusyuk atuh emang biasa ge henteu ieu acak-acakan memang nyana mah biasa ge ieu keur carita di jero salat ge teh komo ngadaguan imam imam nangel jasa babacaanana salat Isya suratna teh Kahfi insyaallah wah rahmat teh tilok sinari di si imam maca surat Kahfi horeng loba jelema asa loba jelema bae nyana surat tak kitu action lamun eueuh jelema masyaallah kul hudai tah. Ieu jana keur salat isya gadaguan imam lah dari galamun niat jana jero hate kan niat. Niat kalau puasa isuk udah baru Ramadan jadi. Babari. Niat eta sakadar sah mangsa etik da nawaitu sauma godan min Ramadan, nawaitu as-sauma godan min Ramadan, niat kaula as-sauma puasa godan isukan min Ramadan tina bulan Ramadan. Eta pangsa etikna akmalna sempurnana nawaitu sauma godin an adai fardhi syahri Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Geus biasa sekali deui nawaitu sauma godin an adai fardhi syahri Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Mantak dimatepkeun aya anu ribut gara-gara Ramadhani jeung Ramadhana. Datang ka lebaran teu nanya. Kunan sia bongan sia Ramadhani di Ramadhana di cak aing Ramadhana Ramadhana. Itu kunaon masalah kos kitu bae ribut. Eueuh masalah tah urusan maca atuh grammar. Lah atuh maca mah keur Ramadhani bulan Ramadan Ramadhana bulan Ramadan Ramadhanu los sia hidaek mah. Ramadan Ramadan keneh eta mah atuh. Ai riweuh geus bae atuh ulah make baris Ramadan. Ngeunaheun ka. Sia Ramadan loba nu daon eta Ramadan pan teu dijabaran beusi ribut. Ramadan aing. Ari cek tukang ngaji mah tuh babari. Nawaitu lamun ditarkib ku tukang narkib mun ngaji amil babari. Nawai fi'il tu mamni do mara jadi fa'il soma jadi maf'ul kudratuna pansabna somna patad soma mudaf qadim do pun kudu jalamat jana kasaja an huruf jar ada ima juru kudu jalamat jana kasaja ada yang mudaf padi mudaf pun kudu jalamat jana padi mudaf ramadhani kudu mudaf pun kudu jalamat jana ramadhani mudaf hadihi mudaf pun ilaih teu mantak kudu mondok de tangeunaheun sia aing ngomong kos kitu pasien teu mondok mah naon tah sih hese teu mondok mah narkib kos itu ngaranna. Nah, lamun di kulon, lamun di wetan mah ngaranna nyarab. Nawaitu filun wa fa'ilun terus. Sarua narkib ngan disundakeun aing ngarab diarabkeun. Sia mah Sunda teu bisa, Arab teu bisa. Ye. Tak rugi jelema teu masantren teh rugi. Batak atuh ulah dimasalahkeun tah mah kos kitu malah urang senyum-senyum bae geus atuh sabodo sia tah mah. Lamun kieu mah ye nawaitu bongan ribut lah sia Ramadhani jeung Ramadhana aing mah ganti mah tuh nawaitu sumagodin an adai perdi Sya'bana hadis sama. Bongan ribut bae tah eta dimasalahkeun lah tah. Nah Zaid keur salat niat jadi mantas niat keur wiridan niat mantas wiridan mantas salat niat keur wiridan jadi hes cenah kieu we ingat beusi kabablasan aing ieu kasubuhan maningan bari nangkarak bae biasana mah maca bismillah 20 hiji ieu mah lain langsung niat bae nawaitu soma godin ana deui barisan Ramadan hadis lillahi ta'ala Allahu akbar. Pokoknya make Allahu akbar segala. Cak pamajikan pan make Allahu akbar pan aya lillahi ta'ala. Urang ge salat lillahi ta'ala Allahu akbar. Wah, ieu salaki jadi kieu cak kita ieu. Ngaji di mana Kak? Lain nang ngaji, nang pikiran sorangan. Mantak ge Kak, kudu ngaji. Ulah sa Allahu akbar Allahu akbar. Aing mah muji cak kena, emang teu meunang muji Allahu akbar. Sia nu salah. Salaki tilok daek salahkeun goblok. Jadi bae jadi. Ngala wudu, tas ngala wudu aturan ngadoa, maca doa maca Allahumma ja'alni minat tawabin. Gimana niat jadi bae. Keur dahar jadi. Jadi. Jadi bae tak keur dahar kumaha penting-penting bae kumaha bae keur ngobrol. Ngobrol niat heula jadi bae. Ya keur kumaha bae jadi. Nah, pas penting nyana naekan pamajikan. Nyana naekan pamajikan biasanya sono. Waduh jima atuh mantep jasa geus. Cek ieu urang bebekelan neng. Bebekelan. Sakumaha deuk ka mana bebekelan. Atuh geus bae biasa. Inget-inget jana pas deuk kaluar cai mani. Pas deuk kaluar cai mani inget can niat dibarengkeun. Cak pamajikan ngabeten amat nggak bareng. Gua teh jadi bae. Jadi bae. Ya Allah, babari. Ya, nu penting pentingna niat. Kumaha lamun niat sabulaneun? Nawaitu shauma syahri kullih. Menurut mazhab Syafi'i nu jadi ngan poe eta doang. Berikutna henteu, tapi cek mazhab Hanafi urang niat sabulaneun jadi. Hendak sok dibaca ku urang dua-dua nana. Walaupun terjadi jangan sok. Tapi tetep bae mazhab Syafi'i mah teu jadi. Kudu unggal peuting. Di mana dalilna eta Imam Syafi'i? Cak Kanjeng Nabi malam yubayyiti siyam qabla al-fajri fala siyamalah. Jelema anu henteu meutingkeun puasa, teu meutingkeun niat puasa, memeh fajar, fala siyamalah. Teu direken puasana, teu sah puasana. Nomor kahiji niat, nomor kedua tarku muftirin. Ninggalkeun nu ngabatalkeun, ngajauhan nu ngabatalkeun, ulah ngalaksanakeun nu ngabatalkeun. Zakiron tur eling, mukhtaron karep dewek. Guero jahilin makzur, lain bodoh makzur. Zain puasa kemudian nyana buka, ingat batal puasa. Sebab ngalaksanakeun nu ngabatalkeun tur eling nyana. Kumaha mun poho? Mun poho mah teu batal puasa. Zain pegawai pabrik karyawan jam 12 gegeran bae ka imah istirahat. Nunggus biasa setiap jam 12 nyana sok dahar. Ieu poho sugan teh lain bulan Ramadan langsung bae nyana mukakeun turub saji. Ya Allah, jengkol ngora. Jeung lauk gabusiem. Aya sambal, aya tauco. Poho nyana. Wow, dahar bek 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 bek. Eta dahar ku nikmat-nikmat teuing. Beak 3 piring. Masyaallah. Haju jengkolna beak sakilo. Mau. Wah. Haju nginum samuk gede teh lak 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 lak. Beres nginum ngarokok deui. Tenang we sih, tenang. Beres ngarokok selesai. Nyana inget, Masya Allah. Aing keur puasa. Ya Allah ya Rabb. Ya Allah ya Rabb. Nyana kikituan bae teh. Ya Allah ya Rabb. Poho Gusti, abdi poho. Deuk kumaha ieu? Geus tinggal muji bae. Alhamdulillahirabbil. Ngadoa ka Allah, mudah-mudahan isu poho deui Gusti. Teu batal teu naon. Teu batal. Ya Allah ya Rabb. Atawa panganten anyar. Panganten anyar. Pas bulan Ramadan nyana asup ka kamar kebeneran pamajikanana teu make calana nyingkab. Ya Allah. Eta kan nyingkab kitu teh lain sakadar nyingkab, lamun dimanaan ku ahli munazarah mah eta teh sarua jeung ngawean sini sini. Jadi urang lamun ku ahli munazarah mah geus kanyahoan, awewe geus teu make kutang eta teh ngajakan. Geus nyaho tah. Awewe geus teu make calana, geus berarti eta teh ngajakan yuk sarua jeung kitu. Geus ulah hese-hese. Geus ulah hese-hese, tapi lamun awewe mah rapi keneh malah teu nyisiran, haju kutangna ge kenceng, haju calanana ge kenceng, teh teh sarua jeung embungeun nya teh. Ulah dipaksa. Geus berarti aya uzur nya teh. Naon uzurna teh dibere duit. Ieu Ki Zaid asup ka kamar pamajikanana teu make calana. Wow, Masya Allah. Atuh pohoan. Nyana datang diporosotkeun bae calana seng. Langsung bae nangkub di dinya. Itu nangkarak, ieu nangkub atuh mah jeung. Beres. Cak pamajikan kamar ieu bulan Ramadan. Masya Allah. Jahil, aing neng kunaon teu ngabejan. Poho puguh lagi sarua bae. Cih, atuh kakak ge sarua poho. Atuh neng di kunaon teu make calana. Atuh kakak deui kunaon muka deui. Geus lah ulah dimasalahkeun cek kira teh urang ngadoa. Ayo, ayo geus, pamajikan di tukang ngadoa. Salakina di hareup, ya Allah ya Rabbi, mudah-mudahan bae isuk poho deui. Oh, masalah. Cek Kanjeng Nabi ge poho mah eueuh masalah. Eta merupakan pemberian ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hiji ngajauhan tina nomor kedua, ngahiji niat, kedua ngajauhan ti nu ngabatalkeun tur eling bari mukhtar karep dewek. Ulah dipaksa. Lamun dipaksa terjadi kajen kukumaha ge. Dipaksa mah. Zaid dipaksa tita dahar. Aya dua algojo nyekalan nyana. Lamun teu daek dahar dibacok ku nyana. Sedengkeun nyana mah bener-bener lamun cek nyana bacok-bacok bae teu algojo. Atuh dahar dipaksa nyana teh dahar teh dipaksa. Teu batal. Ngan kuduna dihuapan. Lamun nyokot kitu mah pan karep. Karep pan nyana. Berarti kan aya ikhtiar. Dahar sia. Baget bae dahar. Mun teu dahar ku aing sia. Dipedang sia. Dahar. Cicing bae nyana. Cokot ke cakap, calangap, gayem. Kar. Jadi lamun masih kene ngagayem nah henteu dititah mah, lamun teu digayem sia ku aing sia. Ayo, gayem. Tah nyana teu make gayem, calangap, calangap. Ayo, terusan. Aju ngagayem sorangan. Udah bisa minta deui kan. Lagi dong. Ulah. Ya kudu terus bae dijajalan, dijajalan, jajalan. Okos dipaksa titah ngajima. Ngazinahan atau ngajima dipaksa bulan puasa. Ayo sia ngajima jeung pamajikan sia misalnya. Ayo. Jia tuh mu ayo lamun teu tembak sia ku aing. Geus dikieu ge. Besi sia teu percaya ka luhur. Tuh, jija bener tah mah pestol horeng. Sugan aing pestolan. Ayo sia tuh aya keneh dibuka ku jana tuh. Aya naon karena pelorna tuh ya aya 12 kali. Emang sabaraha eusina? Atuh teh nyaho urang mah tilok make pe. Kira-kira 12 lewat teuing atuh. Pokona ka kitu bae lah. Tembak sia ku aing. Ayo. Eta lamun langsung nyana morosotkeun calana batal. Kudu itu nu morosotkeunana pamajikan ge kudu itu. Langsung kudu diadukeunana ku itu det. Asal diendet-endet bae ku sorangan batal. Berarti kan ngahaja tah mah tuh. Teu meunang diendet-endet. Jadi kudu cicing bae geus ieu mah janang batur ieu dipaksa. Lamun cek jana teh goyang sia, teu daek goyang. Mun digoyangkeun tak kieu set karak. Lamun nyana haju goyang sorangan mah batal. Atuh teu beres teh bagus kitu mah. Ngaranna ngarasakeun nyanana teh. Ieu dipaksa mah kos-kos itu teu batal. Tur ulah bodoh ma'zur. Bodoh ma'zur mah okos jelema kakarak asup Islam mualaf. Karak asup Islam kan teu nyaho sugan teh puasa teh meunang dahar. Pajarnya nama puasa teh teu meunang ge dahar ngawuduk mah meunang gitu misalna. Horeng dahar teu meunang ngawuduk mah meunang nyana ngawuduk isuk-isuk. Atawa kieu pada prinsipnya teu meunang dahar teu meunang ngawuduk tapi aing ngopi mah meunang. Nyana ngopi bae. Koh. Engkau lagi, saya udah malap atuh. Iya, lu kenapa itu ngopi? Emang kenapa? Kan lagi puasa ini bulan Ramadan. Ye, nggak boleh juga makan, nggak boleh juga makan, wuduk nggak boleh, kupat nggak boleh. Kalau ngopi mau boleh. Wah, singkop bro, brengsek ya singkop. Eta jana memang can ngaji kakarak ge. 2 poe di ka puasa nya teh asup Islam, can kang sungkung sih ngaji, ngadengekeun ngaji henteu, nu ngabejaan eueuh. Eta teh nya ngaranna bodoh ma'dzur sebab karak asup Islam. Bodoh ma'dzur, dihampura. Nah, dengan gitu, Pak. Zaid. Sia isuk-isuk ngopi. Emang kunaon gitu? Teu meunang. Sia di sugan aing meunang. Emang sia buat alat lain? Tuh aing aing bapak aing haji, ma aing haji. Eh sia aing ge hampir munggah haji. Padahal sia itu ngopi bae sugan teh mah meunang ngopi mah. Teu ma'dzur jana mah lantaran keturunan ge Islam. Cicing di Indonesia, di kampung, di kota di Indonesia mah atuh informasi loba jang ustad ambalaya di urang mah pan. Nu lain ustad ge ngaku ustad di urang mah. Atuh segala pelawak ngaku kiai, penyanyi ngaku kiai, kurang kumaha. Geus alhamdulillah bae sakitu nama geus, pokona mah hayuh bae geus salila nyana darek ngaku mah. Tanggung jawab di akhirat mah tuh bodoh. Kumaha nyana bae ngan ieu mah kiai teh ambalaya asal bulan Ramadan bae maruncul kiai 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 kiai. Di TV nu lain kiai ge di kiai bae terus bae masalah. Nu bermasalah mah di akhirat. Tah ieu kuari nyana teu nyaho kana bag-bagan puasa padahal mah nyana mah lain mualaf atuh teu ma'dzur. Atau di luhur gunung di kutub. Tapi kuari mah nyaritakeun kutub hese sebab di kutub ge informasi geus loba jasa kuari. Kutub mana atuh kuari nu informasi. Nah, kos kitulah. Kumaha lamun Ki Zaid ngasupkeun barangna lain ka nu hareup tapi ka jalan tukang. Cek nya ieu mah teu meureun teu batal ai ka nu tukang mah. Ah, diasupkeun bae ka nu tukang. Ka bool. LGBT ieu mah. Nah, lamun Ki Zaid ngasupkeun ka dubur atuh batal bae sarua bae. Kumaha lamun duburna diasupan kayu? Nah naonannya? Atuh da naonan segala ngasupan kayu segala naon ah teu bareres. Kemudian kujada dikaluarkeun badal fajri kayu ieu mah kayu. Lamun Zain ngasupkeun kayu kana duburna, kemudian biasa datang ke subuh puasa dikaluarkeun badal fajri sabada fajar sabada subuh subuh dikaluarkeun kayu tina boolna lam yuftir teu batal kos kitu mah dan lain-lain sebagainya jaranglah itu kudu dibahas. Nomor katiluna waso imun nu puasana. Jadi rukun nu puasana. Ayo nu puasa tuh kumaha ngalaksanakeunana. Teu wajibu ma'al qada'i lisawm al kafaratul uzma. Aya jelema nya wajib qada nya wajib bayar kafaratul uzma. Kafaratul uzma teh itqu raqabatin mu'minatin salimatin anaibin yukhillu bil amal. Ngamerdekakeun budak amat abid. Eueuh kuari mah di dunia perbudakan peramatan. Tapi hukumna aya itqu raqabatin kafaratul uzma wa ta'zir. Namun eueuh abidna kumaha? Ieu saumu syahrain mutatabi'ain, puasa 2 bulan berturut-turut. Namun teu bisa keneh bae, it'amu sittina miskina, mere ka 60 miskin. Saya alaman afsada saumahu fi Ramadan yauman kamilan bijima'in tamin asimin bihi lisawm. Zaid bulan puasa ngaji ma pamajikanana rusak puasana. Beda jeung dahar. Zaid di bulan Ramadan dahar sakadar qada doang engkena teu wajib kafarat. Tapi lamun jima mah nya wajib qada, nya wajib kafarat. Masya Allah, Masya Allah. Ki Zaid bulan puasa ngaji ma pamajikanana, inget ieu teh bulan puasa ngahaja we ieu mah. Teu diawali ku nginum ku dahar, langsung jima bae. Di samping doraka jimana padahal pamajikan nu tadina haram ku sebab akad nikah jadi halal, tapi di bulan Ramadan berang ieu nyana teh haram jima jeung pamajikan dilaksanakeun bae. Nya doraka nya rusak puasana, nya wajib qada jeung kafaratil uzma. Entek sing ada ta bulan puasa mah. Lamun endek ti peuting bae 4 kali 5 kali los. Teu masalah peuting mah. Ti peuting mah puasa beurang mah ulah. Beurang mah sing ada. Lamun aya jelema berang di bulan Ramadan ngaji ma pamajikanana ingat lain po. Tadi awali ku dahar ku nginum atau ku barang dahar nu sejen langsung bejima. Nah ieu rusak puasana, di samping rusak puasana doraka, di samping doraka wajib kafaratul uzma, yakni meuli budak anu salamat tina cacat diperdekakeun. Wah, cenah budak kuari mah puasa berturut-turut 2 bulan. Waduh, cenah teu kuat. Ya ta'amu sitina miskin, mere ka miskin 60 miskin saurangna saleter jadi 60 eta. Ieu mah inget ka dongeng sahabat. Jelema datang ka Kangjeng Nabi bari ngalengis, halaku halaku. Halaku. Mencak kurang cilaka, cilaka, cilaka. Cek Kangjeng Nabi mazalik. Kunaon maneh? Cilaka-cilakaan kunaon? Kula aduh ngawiko cek teh. Ngawiko. Ngawiko teh ngaji mah pamajikan. Oh, cek Kangjeng Nabi kade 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 kade. Aing ngaji mah pamajikan di bulan Ramadan manggeus ulah hese-hese, ku aing mah meuli amat bae. Nya anu salamet amatna ulah nu cacat perdekakeun. Tuan atuh tah mah lain beulieun model kula, ai amat mah jutaan. Oh, maneh mah teu boga, teu boga geus bae. Puasa bae atuh 2 bulan berturut-turutnya. Geus beres geus kos kitu niat kaparat. Heuh, tuan ngaranna atuh puguh ieu ge nu sabulan jebol. Atuh mah 2 bulan berturut-turut. Kula mah gede sawah tuan cek teh. Mal buat oh, ai teu kuat bang geus bae atuh mere 60 miskin, samiskina saleter jadi 60 liter. Ngaranna jelema aya. Cak Kangjeng Nabi jeung. Bukan teu boga cek nya teh ai kudu 60 mah. Cici be Kangjeng Nabi teh. Teu kebel aya nu mawakeun sahabat Ansor kadinya bungkusan. Cang tuan. Nah, tungguan. Dibawa ka dinya. Tah, ieu bae yeuh bagikeun ka fakir miskin ya ya. Bagikeun ka miskin ya. Bungkusan kurma gede karanjang gitu. Yeuh. Tuan, dibagikeun ka sa? Atuh ka miskin. Hampura tuan eueuh nu leuwih miskin di dieu tiwal ti kula. Atuh geus bae dalahar ku maraneh kabeh jeung pamajikan sia geus kabeh. Ka ditu dibawa ku nyana ka ditu. Didahar ku nyana jeung pamajikan anak geus beres. Tah ieu jadi hukum hartina eta itsqorokobatin dititah ku Kangjeng Nabi. Kuari mah di urang puasa 2 bulan. Nah, puasa 2 bulan berturut-turut berat ya otomatis berarti mere it'amu sittin 60 miskin. Teh kos kitulah. Namun bulan puasa jima mantak sing hade di bulan puasa kudu dijaga-jaga. Masya Allah. Mangkaning di bulan puasa teh sok loba jasa gogodan sing hade. Hiji. Nomor kedua nya wajib qada, nya wajib imsak. nya wajib qada, nya wajib imsak. Imsak teh teu meunang dilanjut barang dahar. Mun dilanjut doraka. Nomor kahiji fi Ramadan la fi ghairihi ala mutadin bi fitrihi, di bulan Ramadan ngahaja buka eta wajib qada tur wajib imsak. Matas daharna wajib imsak, teu meunang dilanjut. Nya wajib qada, nya wajib imsak. Qada na wajib engke imsak na harita. Merdua la tarikin niat lailan fil fardi, peuting na pohoan teu niat. Pohoan peuting teu niat, teu jadi kan puasana. Sakali deui ieu sering terjadi, peutingna teu niat. Berarti kan teu puasa. Wajib qada nyana ti mimiti bulan Syawal, terus wajib qada iraha bae aya waktuna maksudna. Nah eta teh wajib qada, di samping wajib qada haritana teu meunang teu puasa sanajan gara teu puasa teu meunang dahar. Zaid peutingna teu niat wajib qada berarti engkena eta poe eta teu meunang dahar teu meunang nginum teu meunang ngarokok imsak bae kos du puasa. Tuh. Nomor katilu alaman tasahara zanan bi baqalail fabana khilaf. Jelema sahur disangka masih kene peuting maka ternyata horenganan geus berang. Nyana hudang barang neuleuh hudang jamna jam 3 ken wah mantap. Ya dahar. Begitu dahar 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 beres kacai. Bara keur ngaroko nyana kaluar nungguan subuh. Kotok kok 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 kok. Aing puyeng. Si kotok biasanya kieu mah jang geus subuh. Macam kira teh aing nungguan subuh ieu bari ngarokok keneh nyana. Kok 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 kok. Ji. Ieu biasana ieu mah kos kieu mah isuk-isuk. Barang neuleuh ji. Ieu kita tadi goblok jam jam 3 bae deui. Teu roba-roba horenganan isdet jemna. Pae horeng jemna. Ya Allah. Barang nanyakeun we ieu jam sabaraha? Jam 6. Masya Allah. Berarti nyana tadi sahur teh sekitar jam 5.30. Jana sahur disangka ku jana peuting. Poe eta jana wajib bae imsak kos tu puasa bari wajib qada. Wajib qada. Entek sing ade. Ini nyana, urang sahur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kakarak menang 3 huap sangu aya keneh di dieu ieu dina sungut. Kemudian aya anu adzan Allahu akbar Allahu akbar. Wajib dilepehkeun. Wah. Kekemuk geus. Sah. Tapi lamun ieu disungut pas Allahu akbar Allahu akbar diteureuy klek. Aduh, teu jadi teh puasana tah. Teu jadi teh puasana eta mah tah. Eta wajib qada poe eta imsak. Sarua jima. Nyana imsak nyana teh man teh sahur teh lumayan aya keneh waktu ieu lah setengah jam bae mah jima jeung pamajikanana. Nah, biasana kan aya tarhim heula. Nyana aya aba-aba aya tarhim heula mah. Ngeunaheun, ieu mah eueuh tarhim nya tenang-tenang bae set. Begitu kadenge lain tarhim endahan azan. Allahu akbar Allahu akbar. Nyana keur kagok jasa teh. Teh teh kudu langsung bae dicabut. Oh, buriang badina. Kudu geus. Lamun pas azan haju ditendetkeun batal puasa teu terjadi misalnya eta. Nah eta teh nya wajib qada nya wajib imsak poe eta. Ya Allah. Mereka opat man aftara zanan ghurub jelema buka boga sangka geus magrib padahal encan kabeneran mendung. Biasana lalai teh zaman baheula masal keluar bae magrib baheula bisa dipercaya lalai bae bisa dipercaya. Kuari mah boro-boro lalai jelema geus asa bisa dipercaya. Lalai teh jadi ukuran kula asal isuk-isuk asal dek buka bae titah lumpat heula ku almarhum abah lumpat keluar. Ayo naon bah deuleu lalai geus keluar janjan. Kula nungguan bae kieu tah. Di kaso teh pan kasona mah awi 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 banget. Asal geus kaluar bae set bae laporan geus bah, geus tong torong. Eta bisa gitu. Eta bisa kos kitu eta. Hiji mangsa mah santri ngojok-ngojok tah. Sia eta santri aya aya bae. Asal kaluar kula kaluar besok neuleul ku jadi ojok-ojok laporan bah geus bah kek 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 kek. Ieu mah lain deui bahaya. Aya santri teu beres ya. Bener bae mau pangitik nyana. Emang santri mah kos kitu. Santri mah di pondok teh tilok beres santri mah. Tilok beres tapi asal geus balik we ka imah jare di kiai heran tah santri eta. Heran itu mah kula sok didongengkeun bae tah santri ke Holil teh anu maling gedang teh. Atuh bancegnya aing beuteung aing lapar lah maling gedang kiai di hareupeun imahna deui. Wah gua deui asa-asak ye. Wot laporkeun ku lurah pondok. Kiai, aya nu maling gedang. Saha? Si Pulan. Panggil. Panggil ku Ki Holil. Panggil gedang bawa. Bawa sini. Bawa. Carekan ku nya. Nolong gedang kamu. Nolong paya kamu, lain gedang paya. Aduh, Ki Holil pohoan. Ah, habisin sama kamu. Awas habisin. Belah, bola, dibelah, bola. Habisin. Habisin. Jangan ada yang tertinggal. Semua apa namanya bijinya juga makan. Waduh, artinya ilang, ilang, ilang. Waduh, jibari ceurik nyana. Diusir deh. Pulang kamu. Pulang. Pulang nyana. Datang ka imah nyieun pondok, santrina breg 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 loba jasa. Wow, kacaritakeun loba jasa. Santrina loba terus barisa ngaji, nyana kadinya ka Ki Holil, Ki Holil na ge ngabagjakeun biasa eueuh masalah teh. Santri-santri nu nyahoeun teh apa neuleukeun bae. Wih, si eta teh maling gedang. Jadi kiai. Masya Allah. Geus sataun teh ka 2 tahun tah santri nu nyahoeun teh ka 2 tahun maling aing ge lah cek nya teh. Maling aing kajian kumaha ge jadi kiai asal maling gedang jadi kiai cek nya. Nya maling gedang. Laporkeun deui biasa ku lurahna. Pak Kiai, ya ada santri nyolong paya lagi. Biarin aja lah. Ya ngarep-ngarep dibawa ku nya tuh bawa gitu tuh. Laporkeun deui ku nu saurang. Yai, ada yang nyolong paya. Biarin aja kalau mau malah udah biarin. Nya ngarep-ngarep dipanggil henteu bae. Si aja sih cenah aing mah teu dipanggil-panggil ya. Bebeja deh. Yai, saya nyolong. Ya kalau mau ambilin sebuah dah. Wah, malah mah kalau bisa udah semua orang. Tahu nggak orang lo? Udah ambil semua ya, sebab besok mau ngebesan Pak Yai. Wah, cek aing mah. Cilaka ieu, lain deui urusanana. Tuh, horenganan nu pertama mah Ki Holil geus deuleu di Lauhil Mahfud, ieu budak teh bakal jadi pikiai. Eta dibere gedang teh seakan-akan putuh, nu mantak ka siki-sikina titah dibeakeun, ulah dibikeun ka sasaha. Ka maneh kabeh horeng keur nurunkeun ilmu. Tuh, mantak lamun aya kiai mere dahareun, geus langsung leg-leg bae. Putuh ieu mah kajian hukum aja. Ngan syaratna teu meunang menta. Teu meunang menta. Nya naon yai minta putuh. Ya, batal kos kitu mah. Teu meunang. Coba kiai ge teu sabere-berena, teu sabere-berena. Tuh, di dieu baheula aya, di dieu bae santri teh, santri kitu belet biasa ngajina teh tidak bisa-bisa. Kebeneran aya lauk, lauk di masjid aya lauk. Langsung diteri bae ku ha, betik letik. Eta langsung bisa ngaji. Langsung iya santri di dieu zaman abah langsung bisa ngaji. Terus nyana sorogana rapi dan lain aja kita balik. Boga santri biasa. Boga santri, Masya Allah. Tak uang mantak besi urang manggih lauk sih kadet. Putuh eta. Iya tuh moal Ki Prawira, Ki Prawira teh barang ditinggalkeun ku bapana nyana kakarak umur 15 tahun, kakana umur 16 tahun ararisin cek nyana. Bapak urang kiai, urang teh jadi kiai lah, urang ka Mekah bae, ka Mekah nyilip, maksudna nyilip. Nyilip teh mah ka Mekah lantaran isin tah tadi nu urut loba santri aja eueuh santri nyilip bae ka Mekah. Maksudnya dagang we biasa kuli di Mekah. Ngan mikiran bae teh Prawira mah ya dengan teh aing masyaallah kieu bae mah atuh isin ke balik. Toap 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 sering jasa toap bareng. Kacaritakeun satahun 2 tahun tah keur toap tengah peuting jam 3 aya nu kasep mere roti kakakana hiji kanyana hiji. Itu we dah nu kakana teh tah jang sia bae los cek teh. Aing mah teu hayang cek di dahar ku Ki Prawira dua nano. Tok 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 tok. Masya Allah. Di harita muka kitab kabaca kabeh. Naon bae bisa kak. Kula jadi bisa ngaji. Benar sia gara-gara roti cek kira teh jadi kula bisa ngaji. Je roti aing hiji eta. Berarti ilmu aing ka sia cek kira teh ya. Tah, mantap besi aya roti geus sikat. Horeg tah malaikat mere ilmu melalui roti putuh ngaranna. Si hade tah lamun peuting-peuting mun keur ngawirid naon bae aya roti geus si hade si hade. Ayalah santri di dieu nu Badung moal dibejakeun santrina sebab kuarina hirup keneh si santri. Cicingna di Bekasi kuari santri di dieu santri abah. Kuari hirup keneh boga santri kuari sok ceramah di Bekasi. Nah, Bekasina deket ke Bogor ka dieu. Nyana boga santri biasa eta keur Badungna di dieu. Kulantaran abah nyurah putuh tah aya santri manggil lauk ditereu bisa ngaji. Nyana neangan lauk betok. Lauk betok. Atuh Badung ngaranna ge. Kuari ge Badung ge nyana mah. Geus jadi kiai ge ngan bisa ngaji. Aja dicolok. Pan baheula mah lain listrik lampu tempel. Lampu tempel teh kapan aya ieu tah ramohongan. Tah ramohongna ku nyana dikitukeun ka lauk teh. Lauk atah, lauk atah di ramohongan pan kos asak. Kos asak ayalah di dieu. Ngaranna moal dibejakeun hirup keneh. Kuari boga santri deui ngan rada boga sakolaan tah nu hiji mah. Aya sakolaan MI lah mun cara kurang mah, tapi nyantri biasa. Hirup keneh moal dibejakeun ngaranna. Nyana geus sok ngaji seuri bae moal salah nyana ieu. Heuy, lalakon keur carita di darieuna bararadung jasa teh santri. Kuari hirup keneh boga santri saeutik ngan boga sakolaan tah nu diberekna putuh. Puputuhan. Nyana sok ngawirid bae kitu maca sholawat set tipe timpan baheula mah bilik. Baheula bilik. Ti beurang keneh ku nyana geus dibolongan. Bolongan set geus. Keur ngawirid lampu diletikeun. Ngawirid lampu leutik lah, leutik pan aya lampu tempel mah ngeunaheun bisa leutikeun. Asal aya sinar we. Diragakeun ku nyana di luhur. Blek ke kana. Langsung ditubruk di dahar. Am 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 am. Wah, jana seserieun mah kalah kucing garong mah lu kata. Tolol teh coba. Geus beunang saminggu nyana bebeja gua dapat putu tapi gua enggak bisa-bisa ngaji sekian atuh. Biasanya dapat putu mah kan bah, gampang kok ini mah ngomongna Melayu dua nana ge. Kok enggak bisa ngaji gua kata dia. Ini padahal putunya gede segede gini. Dihareupeun nyana seserian bae. Untung enggak ada kucing lu di situ. Goblok teh bantu mah. Atuh teu bisa ngaji jatah mah ti nu Badung. Lain putuh tah mah kos kitu. Batak sih hade tah. Urang teh apa putuh ti malaikat atau Kangjeng Nabi Khidir atawa ti babaturan urang sih hade. Emang babaturan bloon jasa ye. Eta kos kitu baheula mah segala popocongan segala naon. Bener eta. Baheula mah sangar kan di dieu teh sangar. Warungna ke belah ditu. Aya santri keur ka warung malam Jumat kan marhaba. Be, biasana marhaba santri ka warung, kanyahoan ku nyana ka warung. Ah, aing popocongan beurangna aya nu maot. Wow, eta santri balik ti warung teh. Pocong. Pocong. Sieun eta. Nya leumpati di dinya kene pocong. Masya Allah, eta nyana kan tah. Si ieu ye anu nyingsieunan teh nyingsieunan, balik kan ka pondok, balik ka pondok. Di pondok aya pocong. Di gang teh apaan pondok gang gitu tah, aya pocong. Ya. Lu jangan suka nakut-nakutin gua lo. Dol. Epak bebeneran koclok. Lu yang bener lu. Lu mah kayaknya pocong beneran. Eta kuari kula ngan eta maot tah. Nu eta mah tah nu ngamanggih pocong geus maot. Keur can maot tah kula sok asal kapanggih we jeung nya rame jasa tah ngobrol. Nu mantak rame nyieun popoconganna jeung kula. Jadi eta kan mangi pocong nama nyana sorangan. Jak kula maju karunya nu balik ti warung teh bohong bohong lain-lain pocong bohong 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 bohong. Kula mah karunya barang neuleuh nyana lumpat dirinya bae. Ye kasih saya jelema ieu. Aja ku kula digitu teu bohong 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 teu teu. Ieu oh karak reda. Kula mah tetep bertanggung jawab. Si itu na lumpat tah ka ditu ka pondok deui aya gang pondokna teh belah dieu pondok make gang tengah-tengah. Ternyata ka dieu aya pocong di tengah. Wah jangan suka gitu lu ah. Ah Allah. Kareng pocong bener. Atuh kula ka dinya ngagoler nyana. Eta lalakon baheula kos kitu. Sangar di dieu sangar. Guys, pun dicaritakeun di dieu sangar lain lalagan. Boh, putuh loba, jin loba, kemudian kuntilanak loba, loba di dieu. Loba. Nah, ieu lamun aya jelema buka disangka ku nyana geus magrib, ternyata encan, maka wajib imsak begitu nyaho, wajib imsak, tetap wajib qada lalawara. Nomor kelima laman bana lahu yaum salasina Sya'ban. Nyata kanyana bahwa eta teh tanggal 30 bulan Sya'ban annahu min Ramadan, nyana can puasa padahal eta teh geus Ramadan lantaran geus aya nu ruyat atawa jelas-jelasan Ramadan nyana encan puasa wajib qada, wajib qada. Geus teu kudu dipermasalahkeun nya lantaran naon di urang kungsi debat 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 aduh masalah ah maningan sukut mentok loba nu nanya ka gol-gol cicing geus sabodo nyararana bae sabodo nyana sebab naon ieu bakal rame lamun dibahas padahal aya bababna aya tek-tekna haju nyalahkeun ka dieu kula ngadenge bae nu nyalahkeun ge ah antep antep geus itu teu bagus ieu tungtungna puasa urang lain menang ganjaran ujung-ujungna urang teh dibendu ku Gusti Allah. Maka teu pernah mere jawaban sanajan loba nu kieu diante padahal nu dibaca ku kula sapina amanat ya abah lamun endek puasa sapinah bae atau riad eta bae ge eta mah abah ge lamun endek puasa teh mun teu sapinah riad entak digonta-ganti tahun kamari riad ke tahun ieu sapina ke tahun berikutnya riad deui ke sapina deui sapina henteu kurang kumaha deui ngabahas di sapina bocor leutik teuing kumaha bacaan ku sia sapina beuh Masya Allah geus cukup lamun urang ngaji di lembur ku sapina bae geus cukup biasa ieu sapina ieu nu dibaca teh tah sadisu alaman sabaqahu maul madmadah min madmadatin wastinsyaq. Urang puasa kemudian urang teh kekemur terlalu teuing lek we ka jero atawa ngingsrek kana irung kemudian kaisep ka jero batal puasana wajib qada ngan poe eta imsak. Yabtulu shaum biridatin batal puasa ku sebab murtad naudzubillah min dzalik zaid puasa murtad batal wahidin head seruiti puasa berbae head batal wanipasin nipas seruiti puasa nipas batal awiladatin wilada batal jununin edan batal sanajan cuma sedetik 2 detik semenit edan batal bae bi igmain jeung ayan batal sakarit mabok nu ngahaja-haja mabokna batal puasana. Terakhir aya anu wajib batalna. Dilanjut doraka kama fil haid. Jelema head wajib ngabatalkeun puasana ketika nyana ngalanjutkeun haram. Nu head teu meunang puasa, haram puasana, wajib buka. Nipas gitu kan. Aya nu jaiz, nu sekadar meunang doang. Kama fil musafir wal marid. Jelema berangkat ti dieu ka Surabaya, rusos doang aya kamenangan. Dek buka mangga, dek teu ge mangga, keur carita buka mangga bae. Kitu kene nu gering, geringna teu terlalu parah. Tapi ieu lamun dilanjutkeun bisa marahan, bisa ngajeroan ieu gering. Dek langsung bae puasa, dek buka mangga bae. Aya nu diharamkeun. Seperti jelema boga kodoaneun 5 poe tahun kamari, boga kodoaneun 5 poe can kaburu ka kodoan. Inget-inget ieu kuari, aduh 5 poe deui pas Ramadan kodo nyana. Eta wah haram dibuka dibatalkeun sebab lamun dibatalkeun ka ditu ngaluncat ka Syawal. Haram nyana ngabatalkeunana. Tuh. Selanjutnya yang wajib kodo jeung fidyah duaan. Nya wajib kodo, nya wajib fidyah. Ieu tengetkeun ieu sok kaliru bae jelema. Nya wajib kodo, nya wajib fidyah. Dua macam. Hiji buka ku gara-gara nulungan batur rempan ka batur. Contoh leutikna nyusuan. Awewe nyusuan karunya ka anak. Geus jana teh teu puasa sebab mun puasa anakna orok keneh bukalah nyana eueuh masalah karena demi anak berarti bukana karunya ka anak rempan ka anak beusi anak teu sehat ku deudeuh-deudeuhna ka anak ieu awewe buka puasana eueuh masalah ngan engke nya wajib kodok nya wajib fidyah. Kodok wajib puasa fidyahna wajib. Atawa urang keur puasa aya jelema naik tangkal kalapa, kemudian naik tangkal kalapa teu bisa turun. Aya jelema bisa naik teu bisa turun. Naik tulungan, aing tulungan aing. Turun atuh teu bisa. Aing tadi naik bisa. Ih sia mah kos kabayan. Tadi sia naik, naik mah bisa. Eh turun teu bisa. Masya Allah, eh ge kabayan. Kabayan mah kumitohana titah ngisang embung. Kabayan, sia lintas ngising, ngisang tiris. Tiris, tiris, bau. Tetep embung. Goblok sia. Ayo geura tiris, gimana sia teu ngisang, ngisang, embung tiris. Geus tinggalkeun kumitohana, eta kebel nyana teh ngojay set. Kabayan, eh? Sia keur naon? Keur ngojay silem. Ah, tuh ngisang we embung tiris. Tolong deh coba. Ai silem daek aing ngisang embung, cak kena tiris teh eta kabayan blow-blown. Tah, di urang teh aya tokoh kabayan eta. Di Parahyangan mah lamun urang nyaritakeun kabayan sagilak-sagilakna yang seuri bae kabayan. Lamun di Baghdad mah Abu Nawas wali, di urang mah kabayan nyaho wali nyaho lain. Nu jelas pikaseurieun bae kabayan mah geus. Eta bae non gara kitu mentara gaji bah kula mentara gaji jeung naon nuar tangkal kayu emang naon nyeun tihang jang imah aya kadaek sia kabayan cek mitohana. Aya kos kitu mah dah tah golokna tah ragajina alhamdulillah cek nya teh kabayan tuar ku nyana bret diragaji ku nyana pas dirimbas karimbas jang tihang teh geus tereh jadi karimbas tak tak waduh mal beres cenah ieu mah ieu tuh karimbas kieu mah teu bagus ieu mah tihang kieu mah ide nyana datang mending dijieun halu cek nyana teh halu atuh dibagusan ku nyana halu teh geus tereh potong geus tereh jadi potong ya Allah ah mendingan dijieun paranti dahar teh centong centong cek nyana cek dijieun centong geus tereh anggeus deui kapapas keneh bae Masya Allah cek nyana isi naon mendingan pake nyehil we dijieun pake nyehil terus sagede lah sagede cehil kieu kieu bae dina keur nyehil Mitohana datang wan. Bayan. Mana tiang teh? Ya. Ya tiang. Eta kabayan tolol jasa pantah. Tinggal mitu ada goblok tolol sia. Tangkal kayu sakitu badena jadi segede gitu. Heh, bagus sakitu. Ya jadi kene alhamdulillah. Eta si kabayan geus kitu. Di urang ge loba anu dimodalan ku mitoha jutaan. Alhamdulillah. Mana keuntungan sia? Alhamdulillah. Abah duit sabaraha duit karena mereka kula. Pan aing mereka sia 30 juta. Alhamdulillah bah. Aing 30 juta mah aya. Nu mana sia 30 juta? Jadi hutang bah. Hutang 30 juta. Abah mereka kula 30, kuari jadi hutang 30. Eta lain kabayan sih naon. Tolol teh minantu kos kitu tah. Udah nyaritakeun kabayan poe eta tokoh parahyangan teh boga kabayan. Sagilek-sagilek na pikaseurieun bae kabayan. Nah, kemudian eta nu hiji wajib qada, kemudian wajib fidyah, nomor kedua buka mata kiri qadain ma imkaniyata ya Ramadan akhir. Zaid boga kodoaneun tahun kamari boga kodoaneun, kemudian Ki Zaid di tahun itu bisa ngodoan kaburu datang deui Ramadan. Tanya nya wajib kodok, nya wajib fidyah. Jadi lamun aya jelema, mun aya jelema zaman baheula di Jakarta ye, urang Pasar Kemis kan baheula di Jakarta, Ramadan teh teu puasa nyana teh, teu puasa. Tah, sabaraha tahun? 10 tahun. Kuari ingat, aduh aing mun paeh boga kodoaneun. Kodona mah tetep bae, lamun sapoe tetep sapoe, mun 10 poe tetep 10 poe, ngan eta fidyahna hitung taunna ternyata 10 tahun, berarti sapoena 10 liter. Nyana teu puasa baheula teh sabulan, tetep bae kodona mah sabulan bae 30 poe, ngan geus 10 tahun, sapoena tambah fidyahna 10 liter kali 30, 10 kali 30 sabaraha? 300 liter, tinggal gitu bae. Lamun tadina puasa nanya teh geus sababaraha taun mah taloba atau tinggal kalikeun sabae kodona mah kitu bae. Lamun 100 bae 100 bae, lamun 2 bulan 60, lamun 3 bulan berarti atuh ayeuna mah sabaraha? 60 teh 90 ngan sabaraha tahun, ternyata 15 tahun ka tukang sapoe. Nah nyana teh berarti eta 15 liter fidyahna, tinggal kitu bae eta mah. Masya Allah, Masya Allah. Hiji. Nomor kedua wajib qada teu wajib fidyah. Kamu balik jelema ayan eta mah wajib qada lamun cager teu kudu dipidyahan. Aya nu wajib fidyah doang teu wajib qada. Aki-aki. Aki-aki mah dipidyahan bae ngan teu wajib qada nya mah. Deuk qada iraha tuh coba cager deui. Aki-aki tah jeung pidyahna ge poe eta bae. Poe eta bae geus. Poe Sabtu, Sabtu datang ka magrib pidyah. Poe Minggu, Minggu datang ka magrib pidyah. Cenah kiai kumaha lamun sabulan bae langsung dipidyahan bae ye. Bapak kula mah aki-aki umurna 100 tahun, deuk dipidyahan bae. Jadi berarti 30 letreun geus sabulaneun tah. Ai daek mah masalah ngan can kawajiban. Saha nu nyaho meunang 2 poe paeh. Ai ridho mah los tadi tuh masalah. Ngan wajib nama eta bae ta nu nyanda teu bisa puasa. Nomor kaopatna lawala teu wajib qada, teu wajib fidyah. Iyalah jelema anu edan, nu edan mah teu wajib qada, teu wajib fidyah. Itulah cara-cara puasa. Puasa nu tadi dicaritakeun encan nyaho waktuna iraha. Lamun nurutkeun cek ru'yat tungguan engke ru'yat. Tungguan ru'yatna. Tapi lamun cek hisab geus sepakat ahli hisab, baik Sulam Munairen Atawa tina kitab kitu naon ngaranna di luar Sulam Munairin ieu geus diararitung ku ahli-ahli yakni Ibnu Syatir Durusul Falakiyah Ibnu Syatir Sulam Munairin kabeh nanggalkeunana poe Senin. Mun dicaritakeun derajat-derajat da jeung sagalana panjang Senin 4 derajat Sulam Munairin aya nu ngitung 3 derajat 58 hampir 4 aya nu 4 derajat cuman lolobana 4 derajat Senin 4 derajat. Masya Allah menurutkeun cek hisab qot'i sakadar nganyahokeun poe mah poe naon babaringan teu boga darajat ente ge bisa geura ye tengetkeun nya ye jangan nyahokeun asal kanyahoan bulan Muharramna bakal kanyahoan ka dituna ye saha nu pinter bisa ye kuari tahun sabaraha kuari sia mah dasar ka gaji mah lulu gaji teu boga tahun Hijriah 1437 1437 bagi 8 1437 bagi 8 14 bagi 8 hiji hiji kali 8 8 14 jamir 8 6 turun 3 63 bagi 8 7 7 kali 8 56 63 diambil 56 adalah 7 turun terakhir tuh 37 7 berarti 77 77 dibagi 8 9 9 dikali 8 72 nyesal 5 5 ambil 1 sebenarnya opat opat tea mun poe ngitung ti Ahad poe naon Ahad Senin Selasa Rabu tanggal 1 na Muharram Rabu mun hayang nganyahokeun ieu Ramadana poe naon babari kuari Muharram Safar Mulud Silih Mulud Jumadil Awal Jumadil Akhir Rajab Ruwah puasa nu ke-9 kan tuh. Nah mun hayang nganyahokeun kos kitu babari kolot baheula mah kos kitu tah babari tuh 9 tuh kan. Nah kuari ti Muharram Rebo Rebo Kemis cokot Jumat hiji tas Jumat naon Sabtu Sabtu Minggu cokot Senin tas Senin naon Selasa tas Senin Selasa berarti Rebo Rebo Kemis piceun Jumat berarti naon Sabtu Sabtu Minggu tinggal Atuh babari ya sekali deui nyesa lima kitu bae tak kitu bae terus lamun hayang nganyahokeun poe mah mantap kolot baheula mah babari teng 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 bari ngalamun bae kieu teng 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 oh poe anu tanggal 1 eta kos kitu tah lamun cepet mah tina tahunna kanyahokeun bagi 8 rumus tah mah rumus kolot baheula tah. Nah bagi 8 sesa sesa 5 geus rumus keneh cokot hiji eta mah rumus bae rumus cokot hiji opat opat berarti Muharramna opat teh Rebo Minggu Senin Selasa Rebo berarti Muharram. Nah kadituna cokot deui cokot hiji-hiji dua cokot hiji dua sebab 30 engke 29 30 29 kitu ngitungna kuari Rebo tah ya ya Muharram Safar Mulud Silih Mulud Jumadil Jumadil Akhir Rajab Ruwah puasa 9 hayang nyaho poe naon tah ngan eueuh derajatan doang eueuh derajat tapi akur bae ieu sok geura Rebo tuh Rebo Kemis cokot hiji Jumat berarti tas Jumat Sabtu Sabtu Minggu cokot Senin berarti naon Selasa Selasa Rebo cokot hiji Kemis berarti naon Jumat Jumat Sabtu tuh terus Minggu cokot hiji Senin cokot hiji Senin jadi berarti poe Senin anu bisa balik nu teu bisa disetrap. Asana ingin setrap kabeh ieu, aing kewalahan mere dahar. Eta keur carita. Sanajan Masehi ge bisa kos kitu. Masehi mah gampang jasa urang hayang nyieun tahun Masehi, ah kecil jasa ya rumus ngan rumusna ya 3 jalan. 3 jalan, aya mah ngan sajalan. Lamun Masehi mah aya 3 jalan. Moal talar kudu ditulis. Moal talar ke kudu ditulis sama tek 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 zap we anu engke dituna geus aya rumus lah berarti Januari Januari Februari Maret jadi bae jadi geus. Eta tahun setahun beres kurang dijieun tek foto Haji Pendi dar blok. Hehehe. Almanak tahun 2000 sabaraha? 15. Jual. Begitu di dalam teu hayang aing. Gitu teu hayang aing. Kunaon? Fotona blow on. Teu laku. Nyana teh lain teu butuh ka tanggal foto, mawa paeh di foto ieu. Ditempelkeun di mana cek nyana ieu teu pararantes cek nyana. Aya nu kapaksa meuli babaturanna ditempelkeun handapeun tangkal Ambon. Ieu keur carita sakadar nanggalkeun kecil. Hayang nyaho derajat teh babari. Hayang nyaho derajat teh teu kudu make sulam teu kudu. Make derajat teh make sulam makan kudu dihitung. Atau make Ibnu Satir kudu dihitung. Mantak cek abah teh cek abah. Ya sia make ngitung keneh bae. Atah geus kitu. Aing panas di kitu-kitu tah. Kolot pohara jasa pan aing kita ngaji palak, aing prak karituna dihina jasa. Kudu dihitung-hitung keneh kitu. Make ieu bae sih hitung derajat. Aju urang pandek ngaji ka abahnya sok nyentak. Ngaji bae ka mana bisa henteu. Aing embung dikitukeun tah. Abah mah galak gitu mah masyaallah. Aya tah anu dihitung di pasar Kemis ge aya 2 nu jago palak. Tuh mang anu nyahoeun abah ge. Hirup keneh moal disebutkeun. Tah sia kadinya ngaji tah jago teu palakna. Nyahoeun tadi. Bari hirup keneh hirup. Hirup moal disebutkeun. Moal nyana ge kuari ngaji buat teuing. Aya jago teu palakna. Kumaha tuh bah ngitung derajat? Kieu ngitung derajat bae. Set. Ya, kudeuleu ku sia. Ira sabaraha? Atuh 5, bah. Cak sagenep. Bulan teh wasyamsu tajri li mustaqarril laha dzalika taqdirul azizil alim wal qamaru qaddarnahu manazila hatta ada kal urjun qad. Sia kudu nyaho manzilah-manzilah. Sakadar manzilah mah sapira manzilah aya di dieu kabeh tah. Di ruasan ieu tah. Di ruasan ieu. Manzilah dabron. Ah, sia mau nyaho kan? Nyaho saya ngomong kos gitu kan. Dan lain-lain sebagainya. Jadi lamun dipraktekeun teh abah mah kitu oh 4 derajat. Di dieu kabeh. Sakumaha kumaha tadi tah ngitung poena geus bisa. Hitung poena sakali doang tak bisa. Coba balik eta datang ka imah. Puyeng henteu sia. Henteu eta babari eta. Sok geura ge. Lamun dina kitabna mah langsung atuh aya jadwalan dina kitabna mah Muharram deuleu. Coba ka handapna sek di dieuna tah Muharram, Safar, Mulud, Ramadan. Pas Ramadan poe naon? Tek Senin. Sok geura, hayu geura. Urang hayang nyaho Mulud, di dieu Muharram, Muharram geus Rebo, Muharram, Safar, Mulud. Tek, tadi adukeun tek poe anu. Ngan eueuh derajat, derajat tadi hitung di dieu. Coba tuh cina kiai sapi. Sapi atuh. Atuh aing ngenang mahal ngaji. Tuh, dihitung doang, dihitungna, dihitungna. Kudu jeung santri deui lantaran manzilah ya. Wal qamar qaddarahu manazila. Kudu nyahokeun manzilah, engke dihitungna di dieu. Babari. Geus lamun urang geus nyaho tek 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 tek. Tilok mislet. Perjalanan sulam bisa dihitung langsung truk harina model tadi, kemudian derajatna kolot baheula elmuna pohara jasa. Masya Allah kari. Puasa nu tadi dicaritakeun adalah bag-bagan syariat. Puasa syariat ma ayumsika anil makulati wal masyrubat wa an liqa'in nisa'i fin nahar. Muasaan dahar, muasaan nginum, muasaan jima. Ti beurang, ti mimiti pajar datang ka gurub, urang teh nahan teu dahar, teu nginum, teu jima. Eta puasa syariat. Jadi bae geus kos kitu. Puasa syariat. Geus puasa syariat mah asal teu dahar, teu nginum, teu jima. Ai kitu mah mata pake ngabuburit kapuri. Ceuli pake ngadengekeun musik. Ngomong sadaek-daek, leungeun cukal cekel karena berbagai permasalahan nu meunang jeung nu teu meunang. Kitu keneh suku dilengkah-lengkahkeun sakadaekna. Eta ngaranna puasa syariat. 99,9 hampir teu diterima. Sebab teu mah puasa ngan sakadar napaan dahar jeung nginum jeung jima, tetapi nu sejen teu dipuasaan. Puasa syariat disebut da puasa umum. Nomor kedua puasa thariqah atau puasa khusus. Ayumsika an jami aldaihil muharramat wal manahi wa zamaim. Nyana nahan tidak nu tadi teu dahar teu nginum teu jima syariat. Dipuasaan ku nyana beuteung, dipuasaan ku nyana zakar, dipuasaan ku nyana dahar nginum beuteung. Di samping eta deui mata milu puasa, cili milu puasa, irung milu puasa, sungut milu puasa, leungeun milu puasa, suku milu puasa, seluruh anggota milu puasa. Masya Allah karim. Masya Allah karim. Ayumsika an jami a'dha'i. Nahan tina sakabeh anggotana, mata, ceuli, irung, sungut, leungeun, suku, al muharramat wal manahi wal zamaim. Tina nu diharamkeun ku Gusti Allah, nu dilarang, nu dicacat, termasuk galbuna mislul ujbi wal kibri wal bukhli wa ghairi dzalik. Jadi ujub di puasaan. Urang makan puasa mah puasa bae tapi rasa maneh aya. Aing mah hebat sakieu mah. Boho, aing mah puasa lain lalagaan. Puasa teh asanang sorangan. Ujub ngaranna. Eueuh nanaonan da puasa kos kitu teh. Hapak teh mun cara pare gacung. Dipelak, diserubuk, pas buahan hapak gacung. Ketika diala, diala nu boga na teh geus kieu bae. Wadaw. Kunaon cek pamajikan garacung. Heuh, modal, tanaga, gacung. Kak, geus bae Kak. Ulah marah-marah atuh lain ulah marah-marah, urang nungguan pan teh gacung, naon hartina. Nah, jadi kamanakeun tuh kebo. Dikakebokeun jadi parab kebo. Tah puasa syariat ge engkena bakal jadi parab kebo. Eta. Puasa sia tah. Lah cuk nya kiai ge kos kitu babarengan atuh urang puasa kebo kabeh. Ya Allah. Tuh kan. Kibir, takabur, sombong, bukhli. Ya Allah ya Rabbi. Kabeh penyakit-penyakit araraya di jero hate. Geus mah mata, geus mah ceuli. Ieu deui hate, rasa ujub, rasa takabur, rasa bukhli. Nah ieu di jero teh teu dipuasaan. Maka fakulluha yubtilu shauma tariqah. Ieu ngabatalkeun puasa tariqah nu kos. Jadi puasa syariat mah muaqqatun. Aya waktuna dahar, aya waktuna. Ketika berang dahar batal. Puasa thariqah mah goer muaqqat, muabad ngaranna pijami umri. Geus lamun nyana ngomongkeun batur batal puasana. Mun nyana ujub batal puasana. Mun nyana takabur batal puasana. Masya Allah, mantak persis sakumaha dauhan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek Kangjeng Nabi rumba shaimin laisa lahu min siyamihi lal ju'. Loba jasa masyarakat, loba jasa umat, loba jasa kaum anu parawasa tapi laisa lahu min siyamihi teu boga nanaon puasana ilal ju' kecuali ngan lapar-lapar doang. Ngan sakadar lapar eueuh ganjaranana. Ima aya hiji awewe datang ka Kangjeng Nabi. Nah, ngene teh Kangjeng Nabi mah bulan Ramadan osok barahan jasa nya. Ah, aing deuk datang ah ka Kangjeng Nabi menta dahareun. Pasti nya nama merek. Assalamualaikum. Salam cek Kangjeng Nabi. Ya Tuhan, ya Rasulullah, ini ja'iatun shaimatun. Abdi ieu lapar, abdi keur puasa. Cek Kangjeng Nabi, innaki lasti shaimatan walakin ja'iatan. Siapa teu puasa ngan lapar doang. Ceurik jana ka ieu mah. Masya Allah. Oh, Masya Allah, Masya Allah. Isukna datang deui. Subajaat tsaniyah. Datang kedua kali. Datang dia, assalamualaikum ya Rasulullah. Salam. Naon? Ini ja'iyatun shaimatun, abdi lapar ye. Abdi keur puasa. Sarua. Cek Kangjeng Nabi innaki lasti shaimatan walakin ja'iyatan. Mana mah teu puasa tapi kan boga lapar doang. Ambo cek Kangjeng Nabi. Dipikir jana balik deh ka imah. Langsung waqa'adat fi baitiha dieu pe di imahna. Nyana dapakuran ke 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 ya aing puasa cek nyana teh. Ja puasa ieu ke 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 dihitung kunya coba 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 aing deuk moal kaluar-luar deuk di imah bae coba. Kunci ku nyana lawang puasa. Terus di subuh datang ke zohor salat, salat asup deui ka imah. Salat atas asar keluar salat maksudna ka wudu ka jero deui datang ka. Coba sore ka Kangjeng Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Nah, ini jayatun shaimatun. Abdi ieu lapar tur abdi puasa. Sadaqti. Bener anjir. Terus nyana nitah fa amara laha bi ta'at. Nyana nitah ka sahabat. Bae para sahabat coba kadiekeun korma ieu. Aya awewe ieu lapareun jasa ieu bere buka. Nyana merenung bae. Jadi aing di jero imah bae puasa tapi kaluar mah aing teu dianggap puasa. Keke keke. Horenganan asal keluar bae ngobrol ngomongkeun batur. Keluar ngobrol ngomongkeun batur. Jadi nyana gibah karasa ku nyana. Oh, eta Kangjeng Nabi ka eta awewe. Awewe eta gibah teu dianggap puasa. Siapa ngan menang lapar doang teu puasa. Eta zaman Kangjeng Nabi gibah dage meureun saeutik jasa atuh komo zaman urang. Ieu mah geus lain hapa lain gacung deui ieu mah geus eueuhan we sama sakali. Ieu mah jeung tangkal-tangkalna eueuh jang kebo-kebo acan. Ya Allah ya Rabbi. Mantak sing ada ieu. Ngomong nunggu sekolot mah nyaho datang nyaho teu kan ka puasa deui. Iya datang nyaho teu ya Allah ya Rabbi. Masya Allah. Tuh. Ya. Nah iyalah seorang wanita mantak puasa na urang kudu ditingkatkeun ulah sakumaha Kangjeng Nabi ieu persis ucapan Kangjeng Nabi rubba shaimin laisa lahu min syiyami ila ju' anus kelanjutanana rubba qaimin laisa lahu min qiyamihi ila sahur. Loba jasa jelema peuting tahajud tetapi teu boga ganjaran ngan sakadar mentang mata doang. Nyana ngan sakadar mentang mata doang melek tapi ganjaranana kunaon eta rasa takabur rasa ujub di jero hatena aya keneh bae komo beurangna kemudian nyana ngomongkeun batur tahajud tinggal tahajud. Allah karim. Mentak cek Kangjeng Nabi kam min shaimin muftir wa kam min muftirin shaim. Loba jelema nu puasa tapi batal horeng hakikat nama. Loba jelema nu batal puasana tapi puasa maksudna kieu. Loba jelema nu beurangna puasa tetapi ganjarana. Loba jelema anu beurangna puasa terus magrib buka kabelah dituna tetep makna puasa bae padahal geus buka tapi maknana makna puasa bae. Kunaon eta? ayumsiku Allahu anil asam wa idza innas bil jawari. Nyana ngajagaan anggahotana, ngajagaan tina kabatur, tina iza nganyerikeun batur, teu ngomongkeun dan lain sebagainya, sangat dijaga. Mantak cek Kangjeng Nabi, hadis qudsi Allah nyarita inna shauma li, puasa mah nu aing. Mantak lamun saya yang kalem berarti geus lain nu aing deui. Puasa mah nu aing. Berarti lamun sia takabur lain nu aing deui. Puasa mah nu aing. Awas, inna shauma li. Asaumu li, inna shauma li sarua bae. Puasa mah nu aing. Ulah di aku ku sia, ujub teh, takabur teh, yang kalem teh dan lain sebagai ria. Wa ana ajzi bihi. Aing nu bakal ngabalas siapa puasa geus bae atas dasar aing lillahi taala. Nu aing eta puasa. Lamun haju sia takabur berarti geus lain nu aing deui. Lamun sia sombong berarti geus lain nu aing deui. Lamun sia hayang kalem ku batur berarti lain nu aing deui. Aing moal ngabalas ka sia. Puasa mah nu aing. Berarti kudu dijaga urang. Zahiran wa batina. Allah karim. Nu mantak lamun urang geus bisa ngajagaan zahir jeung batin kakara kurang eta teh makna puasa. Lamun puasa mah puasa teu dahar teu nginum teu jima, tapi haju urang terus bae ngabuburit beuh mata didelekeun sakadaek urang. Teu dipuasaan eta mata teu dipuasakeun, celit teu dipuasakeun, eta mah nu kos kitu mah lain puasa, pindah dahar. Pindah dahar. Allah resepeun jasa ka jelema anu nahan nafsu, nafsu birahi, nafsu amarah, nafsu serakah, kabeh ku urang teh dipuasaan. Allah sangat resep. Nu mantak jihad perang di medan laga mah gampang, tapi perang nafsu ieulah nu hese. Ieu nu hese. Nah urang sabulan, sabulan ieu. Satahun cuman sabulan dititah tapa urang. Mentek cek kula nu karolot bae nu karolot lah geus lah ulah loba ulah geus ulah loba macam-macam. Ulah loba macam-macam geus bandingan ge tararapa bae geus. Ulah ka mana geus. Pokona di imah TV begedean. Pan goblok eta. Manya nonton TV bulan puasa sih. Maca Quran, zikir, geus ulah loba ngobrol-ngobrol aja. Masya Allah. Nu mantak nu hebat mah ieu doa Siti Robiatul Adawiyah. Urang apalkeun nya terutama ku kaum hawa. Ieu ieu doa anak pohara jasa ieu. Bisa sekali hebat ya. Ilahi ma kana nasibi minad dunya fatihi lil kafirina wa ma kana nasibi minal uqba fatihi lil mu'minin. Fala uridu minad dunya illa dzikraka wala minal uqba illa ru'yatak ya arhamar rahimin. Ta eta doa waliyatullah Siti Robiatul Adawiyah. Urang teu kapanggih jeung Siti Robiah teu kazamanan, kuburanana jana aya 3 di dunia. Lain lalagaan yang mau di urang ge kuburan teh Syekh Yusuf teh aya 7 di dunia kuburanana. Syekh Maghribi teh aya 3 di dunia. Kemudian kitu aya 9 kuburan teh, loba jasa. Urang mah nyaho ayana eueuh deui kuburan ge bakal. Tah ieu Siti Robiatul Adawiyah, iya iya tah. Di Basrah aya kuburanana, di Basrah aya, di Mesir aya Robiatul Adawiyah mah kuburanana. Di Yaman aya kuburan Robiatul Adawiyah. Tah, ieu kuburan waliyatullah. Sarua jeung Uwais Qurni, Uwais Qurni teh kitu kuburanana, kitu di Uzbekistan aya. Kemudian di dia di Baghdad aya, Uwais Qurni teh tungtung Baghdad aya. Uwais Qurni. Malah mah aya nu ngaku di Yaman ge aya Uwais Qurni anu ku kawalianana dicaritakeun ku Kangjeng Nabi nu pernah didongengkeun ku kaula. Ieu mah ieu Siti Rubayatul Adawiyah talar doana sakali deui. Ilahi makana nasibi minad dunya fatihi lil kafirin wa makana nasibi minal uqba fatihi lil mu'minin fala uridu minad dunya illa dzikraka wala minal uqba illa ru'yatak. Tah eta tah ya arhamar. Ke datang ka imah talarnya babacanya pihartieunana ieu mantep jasa. Ilahi he pangeran abdi, andai kata aya bagian abdi tina dunia Gusti mere dunia di dunia jang abdi Gusti, abdi mah teu hayang, pangbikeunkeun bae dunia bagian abdi ka kafir kabeh jang kafir. Lamun aya bagian abdi di akhirat ganjaran abdi mah teu hayang ganjaran. Fa'ati lil mukminin ganjaran abdi bikeun ka mukminin kabeh. Abdi mah dunya di dunya teu hayang pangmikeunkeun ka kafir. Ganjaran di akhirat mun deuk dibere teh mah abdi mah teu hayang bikeun ka nu hayangeun ka mukminin. Abdi mah teu hayang dunya teu hayang ganjaran. Hampir ngarempot deui sia moal moal dibaca ku anjing. Moal mah doa, euy mah doa teu kira-kira sia. Tadi mah ditalar haju kieu mah wah asana ngawarung bangkrut aing. Tadi mah resep bae cek nya lah hayang lah cek nya. Fala uridu minad dunya abdi mah teu ngarepkeun tina dunya ila zikraka kecuali eling ka Gusti abdi mah di dunya cukup bae rindu ka Gusti eling ka Gusti zikir ka Gusti geus sakitu abdi mah teu hayang dunya saeutik-eutik acan bikeun ka kafir kabeh sebab dunya mah ngajauhkeun diri abdi ka Gusti sebab dunya mawa poho ka Gusti sebab dunya mawa cilaka jaga di akhirat mani bikeun ka kafir tanggung cilaka nya mah. Ubaidullah Abuya teu kira-kira tah ngadoa masyaallah. Lamun abdi bakal dibere ganjaran abdi teu perlu ganjaran Gusti bikeun ka mukminin nu hayang ganjaran teu hayang saeutik-eutik acan. Hayang naon atuh cak Gusti Allah abdi mah di dunya hayang ilang inget bae ka Gusti hayang zikir bae ka Gusti di akhirat abdi mah teu hayang nanaon hayang deuleu doang ka Gusti geus sakitu. Di dunia hayang zikir bae boga rasa nikmat zikir di akhirat hayang deuleu ka Gusti atuh geus sakitu. Atuh teh mah pangarna di eta mah bakal kos kitu mah di sorga sabodo Gusti teh mah. Gusti teh mah di sorga bae atuh mangga. Teh mah nu kos kitu mah malah di neraka mah. Ya tuh sabodo cek ieu teh. Geus kos kitu bae kula mah hayangna. Ah, endek ditalar endek. Hah? Itu kuat dong tah ngadengin urang kos kitu dong. Gusti lamun abdi dibere bagian dunia geus ulah dikaabdikeun ka kafirkeun bae. Ka anak atuh ulah anaknya cilaka. Beneran ieu mah ka anaknya ulah cek. Sugan atuh ieu mah ka tetangga ulah. Naon sebabna? Begitu ditanya ku ulama, rubeah. Eta ngadoa sia kos kitu amat kumaha atuh lamun eta bagian sia dunia dibikeun bae atuh ka tetangga. Mah ulah. Emang kuna tatanggana mukmin. Lamun nyana aing mere dunia ka mukmin haju ku Allah diijabah engke nyana bisa sugih. Ku sebab sugih nyana cilaka berarti nyana jauh jeung Allah, berarti jauhna nyana jeung Allah gara-gara aing mere ka nyana. Hayang aing jeung kukuman. Geus kakapirkeun bae kabeh. Kakapirkeun. Engke tetangga susah kajeun, penting ka sorga. Anak susah, oh masalah sakiana, penting mah ka sorga. Pemikiran geus eueuh duniaan saeutik-eutik acan. Nya mah mun neuleuh tukang karung nya mah jariji. Jariji sama aing. Sakumaha teh kebo cenah aing. Puara teh doa ya Allah. Sakitu bae abdi mah. Teu boga harapan di dunia kecuali zikir ka Gusti, eling ka Gusti per detik per menit. Jeung di akhirat teu aya deui kecuali ningali langsung ka Gusti. Sakitu kahayang abdi mah. Geus tirik. Ya Allah, ya Rabb. Terakhir ialah puasa hakikat imsakul fuad an mahabbati basi wallah disebut puasa khususul khusus. Muasaan hate tina cinta kasalian Allah. Bisi di jero hate aya cinta kasalian Allah di puasaan per detik per detik per detik per detik. Wa imsaku sir an mahabbati musyahadati ghairillahi ta'ala. Jeung nahan sir tina mas musyahadah tina mahabbah musyahadah kasalian Allah. Besi sir aya kasalian Allah. Embung. Wali Allah komo nabiyin komo mursalin. Ieu sadetik jero hate kasalian Allah. Allah bae. Ieulah puasa hakikat ngaran. Sebab cek Kanjeng Nabi hadis kursi berat, hadis kursi berat ti Gusti Allah, al insanu sri, manusia teh rahasia kaula. Kulantaran rahasia kaula seluruh nu aya di dunia ciptaan aing jang manusia. Los yang sia. Cek Allah. Wahai manusia, aing teh nyiptakeun dunia langit bumi. Berbagai kemanfaatan-kemanfaatan. Timimiti dahareun-dahareun, tanah-tanah, kendaraan-kendaraan, jeung berbagai-bagai logam, emas, minyak dan lain sebagainya. Los, eta teh jang sia, kabeh jang sia. Tetapi wa ana sirru cek Gusti Allah. Tapi kula ieu adalah sirra manusia. Artina panjang mun dicaritakeun horeng manusia anu mukmin mah dibere ku aing seluruh dunia teu hayang. Nu hayang teh ngeusikeun aing di jero hatena. Jang naon cak atuh atuh udag-udag dunia dunia di udag-udag haju rusak. Banyak udag-udag nu rusak. Maning nu nyieun dunia. Urang ngahayangan sawah-sawah bakal rusak, maning anu nyieun sawah Allah. Urang ngahayangan mobil-mobil bakal rusak, maning hayangan nu nyieun mobil Allah. Urang ngahayangan naon bae, maning nu nyieunna. Matak al insanu sirri, manusia adalah sir kaula, tapi wa ana sirru, kaula sirna manusia. Tuh kabeh di dunia, dunia dibikeun ka manusia, tapi manusia embungeun hayang ka aing bae, sareng gitu. Matak wa ana sirru. Geus jelema anu datang ibadah, datang ka zahir doang, ieu ibadah zahir. Aya nu datang ka kolbu, ibadah kolbu berarti toreko. Aya ibadahna ruh sir ke kajituna, ya ibadah hakikat. Geus urang kuari mah ulah terlalu zahir teuing ibadah, campuranlah kurang ibadahna make ibadah kolbu, yakni bertoriko. Lalaunan mata urang puasaan, ulah beuteung doang lu puasa, mata ilukeun puasa, ceuli ilukeun puasa, sungut ilukeun puasa. Abeh puasa urang ieu sesuai jeung cak nu nitahna yakni Allah Subhanahu wa taala. Puasa umum, puasa khusus, puasa khusus khusus, puasa syariat, puasa tarekat, puasa hakikat. Puasa hakikat mah meureun lain bagian urang. Tamang geus timursalin jeung nabi aya para aulia Allah. Urang minimal engket-engket puasa thariqah. Mantak jaga ulah sampikeun cak Kangjeng Nabi rubba shaimin laisa lahu min shaimi ilal ju. Ngan sakadar boga lapar doang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sateuacan urang hadiah sakumaha biasa tamada. Setiap minggu urang hadir di dieu kalayan niat nuntut ilmu. Mudah-mudahan nuntut ilmu urang, belajar urang dicatat ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, dijadikeun ganjaran jeung dijadikeun coplokna dosa. Nomor kedua, geus jadi biasa manusia mah teu luput tina dosa, terutama simkuring khususna umumna keluarga pesantren Al-Istiqlaliyah. Setiap ngaji mungkin aya anu tersinggung, ulah dianggap bahwa kula nyinggung, tetapi semata-mata untuk memecahkan hati supaya hati narima. Gaya maksud sunggang singgung sama sekali. Andaikan aya anu kasinggung simkuring khususna, minta dibukakeun pintu maaf anu saluas-luas tina ucapan, tina pagawean, tina segala rupa menghadapi bulan suci Ramadan khusus simkuring nyuhunkeun dihapunten kasadayana. Adapun sadayana nu sok hadir teu perlu diucapkeun deui, insyaallah simkuring ngahampura. Di jero hate simkuring eueuh anu dipake kabendu, eueuh nu dijadikeun musuh. Boro-boro anu resep nu bendu ge simkuring mah teu bisa bendu, insyaallah eueuh anu dijadikeun bendu lantaran nu dipake kainget jaga di akhirat. Kumaha ketika berhadapan jeung Allah aya anu dipake ka bendu bakal diomong, ditanya motif naon ku ayana sakitu. Berusaha urang di dunia simkuring ge selalu berusaha eueuh anu dijadikeun bendu, walaupun aya segerintil dua gerintil nu bendu tetep simkuring teu bendu tur ngahampura. Nu jelas urang silih hampurakeun, urang silih doakeun, mudah-mudahan urang sarua aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. informasi tinggalin lebaran insyaallah hisab mah rebo. Jadi orang puasa 30 poe. Jadi tahun kitu ngaranna Senin-Senin Salasa Rebo Kemis Kemis Sabtu Minggu Minggu Senin Salasa Rebo lebaran. Haul biasa abah tanggal 9. Lamun urang Rebo lebaran, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa eta nyawalan. Rebo malam Kemis, Rebo malam Kemis eta haul abah insyaallah.